Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة فلم يضحي فلا يقربن مصلنا. Alhamdulillah kuqudroh irodati Allah subhanahu wa ta'ala urang tiasa ditepangkeun deui dina majelis ilmu di Masjid Al-Ikhwan Pasir Mulia ieu. Dina sagala rupi kasibukan pangawegah pangaweruh masih kena dipaparinan lolongkrang waktu sudah oge kasiapan pikeun ngalaksanakeun thalabul ilmi. Anu kusim kuring dipihormat pangjajak acara kasepuhan anu kusim kuring dipihormat anu ngarewong jadi ngarewong ngarewong anu kusim kuring dipihormat Pak DKM kali bini sepuh anu sami rawuh, para pejabat aparat pemerintahan setempat anu luar biasa soleh atau sengadegegan karena majelis ilmu ieu. Sasasi kirang urang baris ngalaksanakeun Idul Akbar. Id anu langkung ageng tibatan Idul Fitri. Kumargi takbiran ge ti kaping 8 dintenan Arafah keneh waktu subuh teras bertakbir dugikeun ka akhir dari hari tasyrik. Jadi takbiratnya 5 hari berturut-turut. Para sahabat ngamalkeunana dengan cara sebelum atau sesudah sholat wajib takbiran sakedap. Disebab oge Idul Akbar kumargi mencit sanes memukul hari nahar, bukan hanya pada hari Idul Fitri saja, tapi tiasa dina hari tasyrik. Maka ikhwatu iman sagala rupi persiapan sangkan ibadah kurban urang makbulah henteu mardudah ditampi henteu ditolak. Persiapan ilmu, fisik, mental, tim sareng segala rupi teu kendat-kendat teu iren-iren kurang dipersiapkeun. Sasieun sabeunyereun dina ieu waktos urang dadar urang luar patula patari sareng mudhohi dan bukan mudhohi. Sa mudhohi teh anu kurban disebut mudhohi ataupun kurbani. Bukan mudhohi berarti anu teu kurban, nu teu acan kurban ataupun non kurban. Istilah mudhohi dina hal ieu simkuring ngangkat seratan Al-Ustaz Kyai Haji Wawan Sofwan Sholihuddin dina bukuna Kurban dan Syariah Penyembelihan dalam Islam. Anu mana dina pedaran ayeuna teu tiasa didugikeun sadayana alatan panjangna bahasan. Jadi 4 halaman teh teu acan sadayana. Seorang ustaz istilah mudhohi dikenal juga dengan sebutan sohibul kurban. Mudhohi, sohibul kurban atau kurbani. Maksudnya orang yang berkurban. Di Indonesia terkadang lebih akrab ketika disebut sohibul kurban atau kurban daripada bahasa aslinya yaitu mudhohi. Akan tetapi hal ini tidak menjadi kendala secara umum. Nami mah
teu narubah kana sifat. Naon wae nu dilaksanakeun ku mudhohi, tidak memotong rambut, kuku, dan bulu badan. Sato atanapi nu kurban. Domana teu ditetekan kukuna, sapina, mulut dan kuku. makanya ayeuna keur musim PMK, penyakit mulut dan kuku. Di antawisna berita ti Pak Dokter Asep, dokter hewan Asep di Sukamena kan anjeunna dokter hewan KPBS Pangalengan. Anjeunna update status di Pacebok. Kaos neme sambil ngabagikeun uleman sudah menembus 2000 ekor. Ya. Itu luar biasa. Jadi ieu jadi ujian kalau wargi-wargi urang sami-sami doakeun mudah-mudahan aya dina kasabaran ditosan tuluy lakung sae da teu lepas tina takdir Allah sagala rugi oge. Anu unik ibar anu dugi kasim kuring bahwa penyakit ini tidak menular kepada manusia. Tapi anu unik misalnya Bang Jack datang ke satu kandang, di situ ada yang terjangkit, nempel ke manusia, lalu Bang Jack pindah ke kandang yang lain yang sehat-sehat sapinya, itu nular. Luar biasa. Bisa juga melalui angin, biasa melalui media-media yang lain. Jadi laras-laras dia ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, tapi mau unik teh Pak Adun mah teu kenging gitu. Sanaos Pak Adun nyanak panyawat mah. Lamun dina corona mah OTG, orang tanpa gejala. Ya Pak Wan. Jadi misalnya Pak Wan teh nyanak panyawat, Pak Wan mah jag pas kasepuh keuna gitu. OTG. Makanya nanti di setiap daerah dibatasi orang yang mau belanja sapi itu di beberapa dibatasi tidak boleh masuk kandang, tapi cukup dengan video negosiasi di jauh dari kandang dan sebagainya sebagai langkah preventif. Sekali ini mudah-mudahan aranjeuna sing disabarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Da eta teu mirah hiji sapi teh sekitar 18 20 gitu. Pangaos lumayan. Mohon. Nah, pinuana ti sadayana informasi ti para pinisepuh di pimpinan pusat Persatuan Islam menjadi pertanyaan ari cacat ieu teh termasuk anu diwagel ku Rasulullah teu teh anu penting. Ketika sapi mengalami penyakit mulut dan kuku, nah ieu teh kalau bakal diwagel ku Rasul teh hiji tah nu kadua. Tapi nauzubillah ya misalnya sapi terus dipeser ya kurban itu dititipkeun ka hiji tempat paeh sanu kudu ngagantian panitia atanapi seluruh kurbani menerima qadarullah. Nah itu pertanyaan kedua. Nah ais pangampih anu ngagentosanana anu gaduh kandang itu butut kucing. mohon butut sapi. Itu kemungkinan ketiga. Nah maka sadayana permasalahan eta teu tiasa langsung diwaler, tapi memang setelah itu pada di sidang Dewan Hisbah Persatuan Islam keun di dinten Salasa Pak di Lembang PPI nomor 55. Mudah-mudahan kita saya keputusan anak kurang biasa nampi hasil pemikiran penelaahan para ulama. Pertanyaannya adalah bolehkah menggunakan sapi yang telah terjangkit PMK? Anu kedua, bagaimana ketika terjadi mati terus dipeser kan sudah dititipkeun nya peser ka hiji kandang tah sanu nu ngagantian atau teu aya nu ngagantosan takdir we terus mati kurbanna jadi korban itu jadi korban misalnya. Nah itu dibahas ku para ulama tah ieu janten kanikmatan kalau orang sadayana masih keneh gaduh ulama anu peduli untuk membahas hal-hal demikian kalau nontonkeun urang. Iwatiman rahimakumullah, maka orang bahas secara normatif
Maksudna ilmu nudugi ti Rasulullah SAW patali sareng mudhohi dan bukan mudhohi. Kumaha hukum anu diterapkeun ku Rasul kanggo kurbani? Alus saduawan nyerat dina bukuna, selanjutnya merupakan kelengkapan bagi yang akan beribadah kurban ialah tidak mencukur rambut, menggunting kuku dan mencukur bulu badan sejak masuk maghrib tanggal 1 Zulhijjah. Ayeuna teh memang cantik, Pak. Ini kaping seberapa Juni? 17. Maka sekarang adalah 17 Zulqa'dah. Maghrib 6 terus masuk 18. Mungkin tengah wengi 18 Juni. Jadi 18. Terus itu dulu kaping 28 Juni 28 Zulqa'dah. Nah, masuk Maghrib 28 tahun ayeuna pamit aya probihan berdasarkan almanah Islamah itu sudah masuk Zulhijjah. 28 Juni teh iraha Rebo. Dinten Rebo, maka dinten Rebo maghrib bapak tos anu kurban ya terus bapak tong tuktak teu utang potong tong kurad kurud gitu. Kurad koron. Ini sunnah Nabi. Ya, balas deh, Pak Dun. Nah, maka sudah masuk tanggal 1 Zulhijjah. Kajabang pas dinten Rebo teh pengumuman di Kementerian Agama, di Dewan Syura Islam, di Muhammadiyah dan mereka bermusyawarah. Besok tanggal 30 misalnya jadi jangkep sasi hafid Zulqa'dah teh berarti mulai dari hari Kamis. Maka kalau nu kurbani bisi kumis tos panjang deui, bisi ateu ku rambut gitu. Bisi anu sejena geus teu parugu cok di ayeuna. Engal ka sawon. Sawon sagala deukeut. Jadi sawon manicure, pedicure gitu. Itu luar biasanya ibadah. Jadi ibadah gitu oge ku ilmu. Teu kuku ku ilmu jadi ibadah. Salat 2 rakaat teu make ilmu itu jadi ibadah. Nah di dia pentingna jeung nikmatna urang ngadu ilmu. Tanggal 1 Zulhijjah sampai selesai hewan kurbannya disembelih. Hal ini karena didapatkan cukup banyak meriwayatkan meskipun hampir semua dari Ummu Salamah istri Rasulullah SAW. Ia diantawis teladan rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Kumaha seorang caroge kedah ngabisikeun garwana sina jadi ahli ilmu, walaupun tidak harus selalu menjadi ustadzah. Tapi minimal al-ikhwan unggal pangawasan ibu-ibu dirinya aya garwa urang. Aya urang kali istri urang. Nah, apot Pak lamun urang soleh nyalira sabelah teu soleh Pak. Gejeg. Beres. Tapi upami kompak bersinergi, insya Allah moal abot dina yang harupan kahirupan. Contoh saha Rasulullah. Ketika Rasulullah menjadi utusan Rasul dengan segudang ilmu, maka anjeunna mengkondisikan para istri kalau menjadi ahli ilmu. Di antaranya Ummu Salamah. Wah, luar biasa Pak. Nah, hadisna nu kahiji Sa'id bin Al-Musayyab anjeunna nguningakeun. Ieu teh ngeunaan mencukur rambut dan kuku. Salanjutna sami itu Ummu Salamah. Sim kuring ngadamu Ummu Salamah. Zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam taqul. Geureuha Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna sasalem. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika, man kana lahu dhibhun, sahabae anu bade mencit. Hartosna niat memang bade kurban. Ya zabahuhu eta jalmi teh baris mencit sasatoan beubeun citanana.
Fa idza uhilla hilalu dzulhijjah upami parantos ditemrakeun parantos katawis kaping hiji Dzulhijjah fala ya'khudanna min sya'rihi mangka ulah nyanak hatiasa yakhuda maksudna tong diteuk-teuk bener-bener tong diteuk-teuk aya nun taukid yakhudanna bener-bener tong diteuk-teuk artinya di sini sunah muakkad sunah hukumna teu tak teuk kaping hiji Dzulhijjah teh ngan sangat dianjurkan min sya'rihi tina rambutna wala min adfarihi tina kukuna syai'an sakedik oge hatta yudhhiya dugikeun ka anjeunna rengse mencitna kumaha pami kukuna ngaplek lebat sapotong kana mesin cuci teuk-teuk tong darurat eta mah soalna lamun tadi teuk-teuk atau disoekeun bisi pas tuang kahuapkeun atawa bisi pas omeh mana bahaya kapaksa tapi upami teu kapaksa entok naon supados kenging pahala nah eta anu kahiji anu kadua masih ti Ummu Salamah an Ummi Salamah ti Ummu Salamah radhiyallahu anha mugi Allah maparing karidhoan ka anjeunna anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngandika man ra'a hilal Dzulhijjah sing saha anu ningal hilal Dzulhijjah hilal teh bulan sabit di awal bulan bukti atau ciri di awal bulan wa arada an yudhhiya ada ya lepat letik an kedahna misah an spasi yudhhiya ha kedahna ngahiji jeung ya sarta eta muslim teh gaduh maksad bade kurban bade mencit fala ya'khudanna min sya'rihi wala min adbarih ulah neuteuk rambut ulah neuteuk kuku kumagi sawaktos-waktos mah neuteuk kuku teh ibadah iraha rasul neuteuk kuku bade jumaahan rasul mah bebersih gitu pada jumaah teh neutekan kuku iraha rasul tuk tak teuteuk kana rambut sama pada jumaah teh kukuna diteutekan kumisna dirapihkeun jadi ibadah kalau bertoharoh malihkan buruk rarangan rasul dibersihan gitu bulu ingkam gitu dibersihan oh jadi ibadah tah nalika ti kaping hiji duwikeun ka rengse mencit disunahkeun ulah wakali teuteuk eta mah jantan ibadah rengse Idul Adha rengse mencit mangga eta mah angkat ka tukang cukur mang mangga cenah ieu